Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Rijalal Ghaib. Assalamualaikum ya Nukaba. Wassalamualaikum ya Nujaba. Wassalamualaikum ya Urafa. Assalamualaikum ya Aswaiba. Assalamualaikum ya Abdal. Kula nu diasupkeun ka neraka, kula tanggung jawab moal kudu ditinggalkeun. Masya Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ka neraka kula tanggung jawab moal kudu ditinggalkeun. Masyaallah. Eta lah nu urang nikmat jasa boga Kanjeng Nabi nyapaatan syafaatul ulama boga waliullah kutub auliyatun Syekh Dzul Qadir nu tanggung jawab terhadap muridna.